Kiai maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam sabaraha? Ulah loba-loba, 7 bae. Sitik amat cik. Hayang keneh dia 11. Kiai hayang keneh 40 hiji. Kiai hayang keneh enggeus edan sia ke edan Allahumma sholli. Teu bagus. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiai cenah ieu kaganggu. Kunaon tadina ieu ngawirid waqiah. Oh, mabok waqiah. Pajore eta jelema mabok waqiah. Ieu ge jore mabok dalail, masa mabok? Sholawat jeung Quran moal ngamabokeun, moal kajeun kumaha geus jamin. Pan dalail teh sholawat, Al-Quran teh kalamullah, moal aya anu edan ku maca Quran, moal aya anu edan ku maca sholawat. Edan maca Quran, edan maca sholawat eta hayang bae ngeunaheun embung jeung jelema, eta edan Quran. Ari ieu mah edan wala wala lain Quran, dirina kosong teh. Ngan kebenaran keur maca Quran, ulah disalahkeun Quran, moal Quran mah. Moal, kuari cenah eta keur ngawirid in ra'aitu ada asar, eta mah gedean peletna nu dimaksud daripada Quran. Atuh sia teh itil di pelet. Ih, teu naon Quran sakitu mahal pake ngawirid nu bau bloon. Tah, nu nyahoeun mah kajeun teuing itu dalail, tinggal dalail lain teu bagus, dalail teu cocok jeung dirina. Begitu dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, encan kebel macana teu kebel bebeja. Kiai ku ngeunaheun-ngeunaheun teh awak hararampang atuh pasti hampang jam maca nangan 7 hooh. Sebab diri siapa aya maca dalail. Dalail mah kudu kontinu poe Jumat, poe Sabtu, poe Minggu, bang awas ya dikutuk ku sahibud dalail mun teu dibaca awas. Saja jelema nu geus kabiasakeun maca mantak aya dua tahap dalail teh. Mun teu dibaca eta lah didoakeun bakalna kadeuleuna walah wah weuleuh. Lantaran aya syarat-syarat jeung kaistiqomahan anu kurang. Bahaya kos hizib ripai, kos hizib nasor sing hade teh kos karar itu termasuk dalail. Geus ieu mah ringan-ringan bae. Mun urang deuk hayang sugih maca waqiat teh kudu jeung doa-doana, lamun jeung doana ijazah kosong ngaranna. Aya doana babari teh mah doa kos kitu mah. Nu penting mah urang mah asal deuk geus baca waqiah engke ge sugih sorangan. Ji atuh ulah haju ngadadak kakara ge tilu maca waqiah haju hayang sugih bae. Ti kuari macana waqiah asal nu sare baca asal nu sare engke 5 10 tahun karasa. Oh jaheung ngeunaheun. Lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ah, urang teh keur ngaji teh mulia, keur ngaji teh nu ngadengekeun lain sakadar jalama jelema bae, lantaran ketika didengungkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an malaikat ngadengekeun hiji-hijina huruf teh aya timbul malaikat 10 hiji huruf timbul 10 hiji huruf timbul 10 darariuk di dinya. Urang teh keur ngahiji jeung malaikat, wuh berarti mulia jasa. Kunaon tuh hayang gegeraan balik geus nula deuleu wae ka jem angel teuing ieu kiai ieu sial jasa aing boga janji ji atuh kakak mah kakak bae ka ditu. Tempat eta tempat ieu keur carita tempat pan urang. Jadi lamun urang nyaritakeun hakikat teh kos kitu tah, tempat mana kok urang hayang gegeraan aya naon di jerona. Ketika urang embung ka masjid padahal tempat nu mulia, kok urang embung ka masjid aya naon. Ketika majelis taklim mulia tempat eta teh, kok urang embung ka majelis taklim aya naon. Datang mah datang ke pengajian tapi di handapeun tangkal Ambon we betah. Di dinya aya kuntilanak masalah teh. Kuntilanak bikangna tau nyala lalakina teh. Teu betah. Nah, aya naon di diri urang ketika aya masjid urang teu betah asup ka masjid. Aya naon di diri urang ketika geus asup ka masjid hayang gegeraan keluar. Aya naon di diri urang aya majlis taklim kok embung ka majlis. Aya naon di diri urang ketika geus asup ka majlis taklim kok hayang gerak keluar. Kuari di imah urang. Urang boga kamar khusus betah jasa di kamar teh lantaran aya pamajikan urang. Tempat curhat zahir batin, curhat luhur handap. Tah guari urang boga kamar teh sakedeung jangka waktuna satahun 2 tahun ja awal nama urang teh lah leng-leng ibadah teh kabelah dieu ngeunaheun istiqomah di kamar eta teh bisa tahajud bisa salat hajat kemudian bisa salat duha di kamar eta teh aya kenikmatan di kamar eta teh kunci ku urang kamar ngeunaheun jasa ta eta kamar teh ya henteu sambarangan di kamar eta nu mantak abuya selalu didinya bae boga kanikmatan teh di dinya. Secara zahir malah sapira bangunan kos gitu, tapi secara batin didinya aya kanikmatan nyana dibukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah. Aya lazat ibadah sabodo sia dek nuleukeun deuk henteu sia dek nuleuh henteu sia sabodo aing mah aing di dieu bae aing mah aya nikmat. Eta tempat teu sembarangan. Nah kitu keneh kamar urang ketika kurang dipake terus ibadah malaikat datang hadam hadam hadamna malaikat ibadah mah terus ka urang ke kadang-kadang ngahudangkeun ka urang geus lila-lila mah urang teh sare ieu geus waktu da ieu jam 2:30 biasa hudang can hudang ke dihudangkeun ku jana tet tet hudang bareng hudang jija pocong orang tetangga nu paeh teh sial. Moal. Moal. Teh teh aya hadam urang. Urang biasa karasa, kurang karasa. Suku teh dikitu-kitu. Udang urang usah sah, ulah sieun eta hadam urang. Terus urang ibadah mantep mantep mantep. Nah, kuari geus maca Quran. Urang maca Quran teu sakabehna Quran nu ku urang dibaca teh aya lazat henteu. Aya hiji-hijina ayat nu nikmat ka urang. Di mana urang maca Quran bari tadabur ketika aya hiji ayat anu menyentuh terserah ku Allah dibukakeun hijabna ayat mana macem-macem kumaha wali Allah bae mungkin bae ketika maca Yasin wal Qur'anil Hakim Allah mere hijab blak di dinya eta ayat teu sembarangan pastinya na mengulang lagi ngeunaheun ayat eta teh aya kenikmatan tersendiri. Batur geus teu nyahoon dibaca ku batur ku kumaha ge sabodo aing ngeunaheun jasa aya anu wa man la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un ngeunaheun di dinya teh ta eta bae dibulak-balik. Bahkan aya hiji waliullah aya hiji waliullah salatna salat eta baca eta nya mah salila hirup eta bae lantaran eta keur dibukakeun dibaca dibukakeun hijab geus moal leuwih moal aing mah moal maca nu naon deui eta bae kajeun ku kumaha ge eta bae ngeuneuh eta bae geus nya mah aya waliullah anu pas dibukakeun hijabna lazat teh jeung Gusti Allah teh surat hal ata hal ataka hal ataka haditsul ghashiyah wujuhu yawma idzin khashiyah amilatun nasibah tasla naran hamiyatan tusqa min ainin aniyah laisa lahum ta'am. Datang kadinya teh dibukakeun hijab ku Gusti Allah geus datang kadinya engke rakaat kadua eta deui engke babacaan unggal poe ge bismillahirrahmanirrahim hal ataka haditsul ghasy lantaran ngeunaheun jas engke ge aya nu menta cai ge hal ataka haditsul ghasy tah atuh manjur manjur lantaran nyana keur rasa jeung Allah. Pan anu nyagerkeun teh Allah sedengkeun nyana boga rasa keur babarengan jeung Allah nyana teh boga rasa eueuh nu aya mah Allah teu kudu dijampean. Fuh hah eta cai nyeri beuteung fuh hah tanyakeun kumaha eta paeh. Teh apa cager paeh. Tah eta lah geus kitu terus be ayat-ayat ayat. Nah babacaan-babacaan nu mana anu nikmat engke dibere urang zikir sesuai jeung petunjuk guru. Awas tarik napas la ilaha illallah tarik la ilaha terus ka dituna la ilaha illallah la ilaha illallah. Pan zikir teh endek lalaunan lalaunan teh hartina mah endek teu gancang-gancang la ilaha illallah la ilaha illallah lalaunan sorangan la ilaha illallah la ilaha illallah Engke beda zikir nu geus di muraqabahan jeung di tapakuran mah. Ketika maca la ilaha illallah teu aya pangeran wajib disembah Allah naik, teu aya nu dimaksud inggal ti Allah naik deui, eueuh nu dituju kecuali Allah. Eta teh geus ngumpul segala rupa dikencengkeun kan la ilaha illallah. Ulah di eraban hakna lamun kenceng mah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urang dek cepet ieu mah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engke aya ngeunaheun teng ngeunaheun jam sabaraha pernah ngeunaheun, keur zikir nu mana pernah ngeunaheun. Aya zikir lambat dibere ngeunah bakal lambat bae kana jelema. Artina lolobana lambat bae. Aya nu dibere ngeunahna teh keur kenceng bakal kenceng lolobana zikir teh eta. Urang mah lambat teu ngeunaheun kenceng teu ngeunaheun. Emang urang mah kos kitu. Nah, aya jelema dibere lambat jam sabaraha. Kadang-kadang teh nya nama zikir teh jam 11.30 mandi ngala wudu. Langsung cicing diuk sigrek kunci. Jam 11.30 berang. Saat batur macem-macem di pasar, di kantor, di jalan, nu kempes ban segala macem. Wah, geus macem-macem lah jam setengah. Nya nama di kamar sorangan. La ilaha illallah, la pepegatan jeung alam sekitar. Nyana keur jeung Allah. Kok jam sakitu sih? Pernah menemukan jam sekitu teh keindahan, kenikmatan akan diulang lagi jam sakitu aing mah teh pernah manggih. Ngeunaheun amat zikir teh kos kitu. Kunyana waktu dibere ngeunah ku Allah teh dibere ngeunah kumaha silana, kumaha sikapna, kumaha cara zikir bakal ngulang sorangan nyana. Nyana bakal ngulang sorangan. Geus pernah dipanggihan ku nyana seperti eta jeung batur bakal lain deui kangeunahanana mah sarua ngan beda tingkahna. Atuh eueuh salah teh mah. Kos kitu mah si ieu mah jam sakitu dibere ngeunah mengulangi deui diukna kos kitu carana kos kieu kos kieu kos kieu. Si itu mah lain keur ngeunaheun teh tengah peuting diukna kitu-kitu aya nu ngeunaheun bari nangtung zikir teh. Bari nangtung zikir teh pernah dibere ku Gusti Allah. Aya hiji waliullah kieu keur ngobrol bae jeung jelema. Dibere taufikna ge harita ku Gusti Allah. Tak we ka jero hatena teh. Ai sia ngobrol jeung makhluk ai aing tilok khusu ai ka aing mah ai sia jeung makhluk khusu amat. Keur ngobrol kitu tah dibere aja heueuh nya pepegatan langsung. Pepegatan langsung tah harita keneh keur jeung tamu. Tamu-tamunya nanyana. Eta engke terulang deh kitu bae. Aya kangenahan waktu diuk di dinya teh nikmat. Deuk aya tamu deuk eueuh. Geus bae diuk bae di dinya. Mantak sih nyata. Geus aya jelema nu diuk bae kos kitu teh bari ngabaso sih eta. Keur ngeunaheun eta jeung. Eta lah terserah dirina masing-masing. Nu pernah dibere ku Allah keur kumaha, mantak aya jelema ye. Guguru, sanggeusna guguru tarekat maksudna. Henteu bisa nyana kholwah, teu bisa hese amat ya kholwah teh lantaran nyana berkecimpung di yayasan. Teu bisa atuh. Lantaran setahun, 2 tahun, 3 tahun teu bisa, Allah mere penyakit stroke. Teu bisa leumpang. Kuari nyana di kamar bae. Ah, sakieu aing mah ieu diobatan moal, diurut moal, endek ibadah bae ka Allah lantaran sakalian boga ti guru. Lah geus bae kholwah bae nyana. Terus bae bisa ya ka cai mah sorangan ngarayap-rayap. Geus. Anak-anak na kabeh deuk mau ka rumah sakit moal, abah mah geus kumaha Allah bae. Deuk aya nu ngurut henteu henteu henteu. Terus bae nyana zikir bae selama 7 tahun aya nikmat. Ngeunaheun amat ti horeganan, Masya Allah Gusti tambah deui panyakit abdi. Gusti panyakit tambah deui ku ngeunaheun di jero panyakit horegan aya kanikmatan. Aya kanikmatan saat jana dibere stroke dipake zikir ka Gusti Allah. Allah mukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah secara lahiriah, pamajikan jeung anak dedeuheun jeung nyaaheun, hayangeun mawa ka rumah sakit. Tapi di satu lain nyana ngadoa ka Allah, Gusti tambah penyakit abdi sebab ngeunaheun jasa meureun mun ditambah penyakit tambah ngeunah ka Gusti. Ji atuh deuk kumaha deui eta mah rahasia pribadi teh mah. Urang boga pamajikan hideung tapi na ngeunaheun kada hate. Nya pendek nya hideung cak kabehan teh cak dulur-dulur pegatkeun sia mah jak kasep ja sugih aing siap deui neangan deui. Heh teu ngeunah. Rupane ora pira tapi rasane. Atuh pribadi gitu aing kumaha tuh. Atuh teu bisa dikitu-kitu. Can puguh nu geulis, can puguh nu moleh dan lain sebagainya bisa ngahibur dirina. Tapi ieu mah geus jelas hideung nyungir pendek beke. Tapi kok ngeunaheun ka hate. Kumaha ngeunaheunana? Ketika nyana neuk mandi dibawakeun anduk. Ketika manehanana isuk-isuk hayang kopi apa hayang susu dibawakeun. Ketika deka mamana sendal dan lain sebagainya. Ketika dek sare keke dikepangebutankeun heula. Ketika dek sare keke pangmencetankeun heula. Ketika servisna pohara. Wih, atuh ieu mah hese ninggalkeun kan nu kieu wae. Masya Allah, kutang geus ngabeldeh ti heula. Kadang-kadang jeung nu geulis mah muka kutang ge angel. Heuh, datang ka turun deui temperatur. Aduh, Gusti Allah. Ji atuh hideung tinggal hideung aing nyana senangin atuh geus. Mantap kolot nu hebat mah. Sia bahagia jeung pamajikan sia alhamdulillah geus abah mah ngadoakeun bae padahal hate abah na mah teu resepeun ka awewe eta maksudna teu saimbang amat sia mah jak kasep kos bapana. Waduh. Tapi ternyata boga iya atuh geus jodoh nyana terhibur atuh geus. Ulah sok ajul di hihileudan. Ieu mah dihihileudan aing aja nyeuleun sia teu sregep asana lah dikawinkeun bae ku abah aya keneh. Loba keneh eta mah geus tinggalkeun bae teu jadikeun nu kadua katilu abek. Kolot blon eta. Kolot atuh pugu batur geus terhibur jiran atuh geus. Nah, ieu hiburan hate. Engke dibere ku Allah tanda hiburan karomah ngaranna. Setiap jelema bersyariat bagus engke kadeuleu ku batur teh. Wah, hebat amat salatna lain rapih. Ketika ditorekat engke bakal kadeuleu andiukna jeung hilimna. Ketika engke jadi wali dibere karomah jangan hibur dirina. Bahwa dirina diangkat jadi wali dihibur ku Gusti Allah karomah teh hiburan. Kos para nabi dibere mujizat dihibur ku Gusti Allah. Hiburan para nabi, para rasul dibere mujizat, hiburan para wali dibere karomah. Kumata di antarana mundahar gembul teu subuh-subuh. Eta karomah eta. Campur genderuwo. Macem-macem karomah nu dibikin ke para wali hanya dirina lah nu ngarasakeun. Makin dibere karomah dihibur ku Gusti Allah makin tambah keyakinanna ijah heueuh ijah heueuh makin loba karomah karomah makin embung nyana ngadoa ka Gusti Gusti cabut karomah abdi cukup abdi mah teu kudu dihibur ku karomah abdi mah abdi bae kanyahoan ku Gusti ulah aya nu nyahoan boro batur pamajikan jeung anak ge kapangkat abdi ulah Gusti cukup abdi bae jeung Gusti cabut karomah embungeun teh dibere karomah teh wali asli mah. Ai urang mah teh tuh ai teu terek ditambah teh. Nah, eta can sakumaha. Encan sakumaha eta golok sakitu ojieunana bedil ka aingkeun aing mah ngebul aja pae. Jadi tembong-tembong eta mah karomah Cisoka eta mah kos kitu mah tah mah na ngawirid atawa make pelor jeung cau Ambon aja diangsurkeun ka ha ha tahan tahan kapacirit saeutik tah mah sungkunan tah mah kos kitu mah nu boga karomah make ketika haji wali mah dibere bae ku Allah pasti tah mah geus dibere bae geus aya bae engke jih nyana ge tercegang kok kitu ih kok kitu menta ka Gusti Gusti ulah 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 Gusti. Jadinya nama lamun ditoler-toler ku masyarakat teh dianggap jelema nuhun alhamdulillah teu kanyahoan. Ketika aya jelema henteu nanya ka nyana alhamdulillah. Ketika nanya mah nanya bae tapi henteu ngahormat alhamdulillah rabbil alamin aing teu kanyahoan ku Gusti Allah. Tah eta bungaheun nyana mah. Ai urang mah lain. Budak kapanggih jeung aing nanyana mamang bae pan aing kiai goblok teu budak. Oh teu budak aing kiai. Sia kunaon Mang Haji deui Mang Haji deui puyeng aing mah ka sia. Tah, itu kapanggih di jalan. Sasalaman kos babaturan aing mah teu hayang kapanggih jeung sia teh kunaon kadahanan cium tangan mah. Tuh ieu mah kos salaman kos kitu bae. Resep aing mah. Bejakeun cium tangan kitu. Eta mah kiai Golkar tau kos kitu mah. Jelema anu deket ka Allah makin teu kanyahoan ku batur, makin teu dihormat, alhamdulillah. Makin teu disebut, alhamdulillah, ah rabbil alamin. Makin ditoler-toler, alhamdulillah. Geus ngobrol lagi jeung budak hayu, jeung kolot hayu, jeung nini-nini hayu, komo jeung rangdang orang mah euy. Eueuh jarak sebab naon geus teu kadeuleuan manusa, nu kadeuleu eta adalah hamba Allah, aya Allah. Geus ka Allah. Nah, kuari geus tina babacaan wa kadzalika tafdilul azkar bihadzal makna wa tafdilu ba'dus shalah 'ala nabi. Zikir-zikir nu mana anu ngeunaheun di dinya aya keutamaan. Doa nu mana nu ngeunaheun ka dirina, babacaan nu mana nu ngeunaheun ka dirina, sholawat nu mana nu ngeunaheun ka dirina. Aya jelema dibere dalail ku hiji kiai, bebejalah ka kiai hakikat, mama ulah abdi ieu geus ijazah dalail di kiai anu, kiai anu, kiai anu, haju kuari dibaca bae ku abdi asana teu ngareunah. Ulah dibaca ku sia, ulah, cak mama ulah, ini cenah geus ijazah, makanya ijazahna ijazah wajib, kajib ijazah wajib tinggalkeun edan sia. Maca dalail teh lain nikmat, malah puyeng atuh, tinggalkeun. Haju kudu kumaha baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alihi eta bae sia mah. Lantaran percaya aja kiai kiai hakikat, tinggalkeunlah dalail. Kuari dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nanya deui ka guruna, ka guru hakikat teh anu dianggap hebat, kiai maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sabaraha? Ulah loba-loba, tujuh bae. Sitik amat cik hayang keneh ge 11, kiai hayang keneh 40 hiji, kiai hayang keneh enggeus edan sia ke edan Allahumma sholli teu bagus. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kiai cenah ieu kaganggu kunaon tadina ieu ngawirid waqiah. Oh, mabok waqiah, pajore eta jelema mabok waqiah ieu ge jore mabok dalail. Masa mabok sholawat jeung Quran moal ngamabokeun, moal kajeun kumaha geus jamin. Pan dalail teh sholawat, Al-Quran teh kalamullah, moal aya anu edan ku maca Quran, moal aya anu edan ku maca sholawat. Edan maca Quran, edan maca sholawat eta hayang bae ngeunaheun embung jeung jelema, eta edan Quran. Ari ieu mah edan walah wala lain Quran, dirina kosong teh ngan kebenaran keur maca Quran. Ulah disalahkeun Quran, moal Quran mah moal. Kuari cenah eta keur ngawirid in ra'aitu ada asar, eta mah gedean peletna nu dimaksud daripada Quran. Atuh sia teh itil di pelet. Ih, Quran sakitu mahal pake ngawirid nu bau bohong. Tah nu nyahoeun mah kajeun teuing itu dalail, tinggal dalail, lain teu bagus dalail, teu cocok jeung dirina. Begitu dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, encan kebel macana teu kebel bebeja kiai ku ngeunaheun-ngeunaheun teh awak hararampang atuh pasti hampang jam maca nangan 7. Oh, sebab diri siapa sarua aya maca dalail. Dalail mah kudu kontinu poe Jumat, poe Sabtu, poe Minggu. Bang, awas ya dikutuk ku sahibud dalail mun teu dibaca. Awas saja jelema nu geus ngabiasakeun maca, mantak aya dua tahap dalail teh. Mun teu dibaca eta lah didoakeun bakalna kadeuleuna walah wah weuleuh, lantaran aya syarat-syarat jeung kaistiqomahan anu kurang. Bahaya kos hizib ripai, kos hizib nasor, sing hade teh kos karar itu termasuk dalail. Geus ieu mah ringan-ringan bae. Mun urang deuk hayang sugih maca waqiah teu kudu jeung doa-doana, lamun jeung doana ijazah kosong ngaranna. Aya doana babari teh mah doa kos kitu mah. Nu penting mah urang mah asal deuk geus baca waqiah engke ge sugih sorangan. Ji atuh ulah haju ngadadak kakarak ge tilu maca waqiah haju hayang sugih bae. Ti kuari macana waqiah asal sare baca asal sare engke 5 10 tahun karasa oh jaheun ngeunaheun nikmat jasa. Mantep mun dagang maju dagangna, mun tani maju tanina, atawa urang kukumaha ge dijamin bae geus ku Allah. Eta urang teh istiqomahna. Nah ieu wirid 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 sholawat nu mana nu ngeunaheun ka urang, ketika urang ngeunaheun di dinyalah aya keunggulan-keunggulan. Geus Ieu awak urang wadah, masjid wadah, gunung-gunung itu wadah, waktu ge wadah, wiridan ge wadah kemuliaan jeung darajat urang. Di mana urang keur pasna eta di dinya keur dibere kanikmatan urang. Ayeuna wirid kapasrahan urang ka Allah, masrahkeun diri ka Allah, wiridna teu hayang nanaon. Ketika mata ceuli irung dipasrahkeun ka Gusti Allah, asa lain urang, asa Allah bae. Urang teh asa didiukeun, dilempangkeun, asa urang dikicepkeun, didengekeun ku Allah. Engke bakal dibere ngeunaheun ku Allah tret poho ngeunaheun zikir ge la ilaha illa asa di mana nikmat kan eta hayang terulang deui. Hese hese kapasrahan urang nu pol dinolkeun sama sekali, nolkeun diri urang teu sambarangan. Mantak ge berangkat deui tah nyana ngadoa ka Gusti, Gusti kon teu terlalu dibere, henteu terus dibere. Cek Allah aing ngresep ka sia mun cara ngorandang mah ngorandang. Hiji waliullah ke sabulan dibere, sabulan teu, sabulan dibere sakali, ke sabulan dibere sakali, ke sabulan ngan dibere sakali kanikmatan. Nyana bebeja ka Gusti ketika dibere kanikmatan, unjukkan Gusti kok abdi diberena sabulan sakali. Cak Gusti mun cak bahasa urang ilham, aing resep ka sia mun cara ngorandang mengorandang tak ka aing, aing neuleukeun ngorandang sia aing resep. Mun cara naik mah merosot deui, naik deui merosot deui, tak aing ku sia aing neuleukeun sia naik merosot resep. Tah eta geus kitu teh resep biasa tah. Urang lamun boga kabogoh tah urang teh ayeuna nyili bae kabogoh urang neangan tah urang teh ku diteanganana resep. Waduh neangan ka unggal jelema nyanana nyumput bae neangan ka dieu tah eta teh indah jasa. Waduh asa jadi raja koang-koang. Diteangan tah aing teh resep diteanganana ku sia asa bener aing teh ieu teh dipake dade dipake kanya asa jadi mutiara. Lamun urang bobogohan boka bogoh urang teu neangan kesel urang. Cenah bogoh pan teu neangan heran aing mah. Berarti ieu mah wah kamuplase ieu mah ieu. Asana cinta monyet ieu mah ieu. Ih lain cenah cinta kebo. Gitulah mun urang dibanding-banding moal aya geus dah nyaritakeun hakikat. Ayeuna ku urang dicontohan ka kahirupan urang teu beda. Ngan hanya sekedar supaya kaharti bae kitu jeung kitu tah. Allah teh nu mantak aya 40 ilham nu dibukukeun ku Tuhan Syekh Abdul Qadir. Lamun Kangjeng Nabi mah mukjizat Quran bentukna, mun Tuhan Syekh Abdul Qadir mah ilham dikitabkeun. Aya tek-tekna tah kula keur bisa ilham jeung Gusti Allah anu dibere ilham ku Gusti Allah anu anu aya kitabna. Nah etalah para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala seakan nyana ngobrol jeung Gusti Allah. Nah gitulah keunggulan tempat, gitulah keunggulan zikir, gitulah keunggulan maca sholawat. Nu penting urang sing loba zikir, loba babacaan ka Gusti, loba maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babul hali wallahu.